Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shodiqul wa'dil amin. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hijid dunya wal akhirah. Allahumma azillana tahta dhilli arsyika yauma la dhilla illa dhilluka waskina min hudi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam surbatan haniatan mariatan la tadma'u ba'daha abada. Wa as'alukal jannata wa na'imaha wa ma yukarribuna ilaiha min qawlin aw fa'lin aw amalin. Wa a'udhu bika minan nar wa ma yukarribuna ilaiha min qawlin aw fa'lin aw amalin. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la ruiba fi innallaha la yukhliful mi'an. Wa qur rabbi angsilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Wa ila syahil mu'alib wa ila jamil masyaihina wa ila hadilatil qadar syahina fatwa besarid Muhammad Zakaria walid wa ila hadratin nabi wa nafa'ana bi ulumihim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ulumu adabin samaniyatun lugah sorpun wa nahwal ma'aniul mufaddala. Wa ulumu adabin samaniyatun lugah sorpun wa nahun wal manil mufdola mufaddola. Wa kada bayanun wal badi wa qafiyah wa kada arudun fatluban hamu jumala. Wa furu'uha insya'un asrun wa nidom wa muhadaratun wal khututu fa'ajmala. La tagtarir biwukui ahli jamanina bimantikin sumal kalamata wa gula. Tuh.
wa ulumu adabin sarang ari pirang-pirang ilmu adab eta samaniatun ayat 8 lugotun kahiji ilmu lugot sorpun kadua ilmu sorop wanahun katilu ilmu nahu wal ma'ani kaopat ma'ani al mufaddala takmilatul baitna wa kada sareng nyakitu deui carana tos cariyoskeun bayanun ari ilmu bayan wal badi jeung ilmu badi wa qafiyatun jeung ilmu qafiyah wa kada nyakitu deui arudun ilmu arud patlubanha maka pek nyuprih anjen kanu kabeh tadi mujmalan tingkahna dikumpulkan wapuruha insa insaun ta cabang-cabangna itu ilmu insaun insaunas insaun nasrun wanidomun ta insa ilmu nyusun carita nasrun ilmu nasar anu lain nadom nidomun jeung ilmu nadoman wahadaratun ilmu muhadar wal hutut khot jeung pirang-pirang ilmu cara tulis menulis ilmu khot pajmala maka kudu ngaluskeun anjeun la tagtarir ulah kapincut katipu anjeun biwukuin ahli zamanina kalawan seueurna munculan pemahaman-pemahaman ahli zaman urang dan zaman urang nu ieu nya baheula ieu teh geus zamanina teh barang tau ratusan tahun pimantikin dina ngaji mantek anu dicampuran ku dolalah palasipah sumal kalam jeung urang kudu hati-hati ulah kapincut ku ilmu kalam anu disebut akidah jaigoh tawakkula gul memperdalam atanapi anu kira-kira ngaruksak karena akidah dina bet anu ieu sababaraha bet pertelakeun sabada kamari sababaraha bet nyeroskeun masalah ilmu aya fardu ain aya fardu kifayah maka beres eta lanjut urang khususnya santri mempelajari ilmu adab disebutna ilmu adab-adaban tadi lebetna ilmu adab di dia diceruskan ayat 8 lugotun kahiji nu disebut ilmu lugot ilmu lugot teh ilmu bahasa hiya al-alfadul maudu'atu lil ma'anil lati yu'abbaru biha kula qaumin an agrodihim wa yaribu biha awdu'al mufrodat al-arabiyah tuh lugot jadi ilmu lugot teh ilmu
anu nganyahukeun kana nempat kena nalapan bahasa Arab disesuaikan jeung daerah masing-masing orang di Indonesia ngamanan orang mah tafsir ge ditafsiran ku bahasa Sunda, bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Ya di batur meureun Pakistan ya tafsirna Pakistan. Dan eta bahasa Arab jeung seluruh negeri nyetel gitunya. Lugotna ngan biasa bahasa Arab nama kitu, cek orang India mah kumaha, cek orang Indonesia mah kumaha, cek orang Pakistan mah kumaha, ilmu lugot. Lamun di pesantren mah lugote sok dikejar ku sorogan. Sorogan kitab khusus sok kitab nolaliti gitu ya sorogan teh. Sapina, Jerumia, Tijan, Sulamun Topik, Sulamun Najat gitu ya lah. Sorogan teh. Si horeng geuning ku batur dititenan bahwa lamun urang gemet sorogan sababaraha kitab badul Sapinah jeung sarahna Sulamun Topik jeung sarahna Sulamun Najat jeung sarahna eta teh insyaallah secara lugot muka kitab bajuri teh rada kaparangi masalah teh. Lamun urang geus lancar dina sababaraha kitab anu aralit jeung sarah-sarahna muka we kitab gede bajuri tawa iya anak katanya teh seueur anu tos kapenak dina ngalugotan teh dina sorogan teh cok dibantu deui ku ngalugot nya oke mu lugot ngalugotan we tayana mah ilmu ngalugot teh henteu seperti baheula padul baheula mah ngalugot teh penting pisan rasan teh naon sababna baheula mata kitu can aya kitab terjemah padul saatos aya kitab terjemah ngalugot teh kendor ngalugot teh teu cara baheula ayeuna mah ihya aya terjemahna ianah aya terjemahna bajuri aya terjemahna Ikna Fathul Wahab ayeuna mah terjemahna tinggal meuli we kita udah padul teu kudu ngedeluk wae di cikole kitu nya ngeun lamun dibaca sorangan ke maknana kan loba makna anu sembunyi nya dan setik saeutik tina terjemah eta tos aya bahan meuli lugot teh beda jeung baheula ngejar lugot teh bae mah kitab teh waduh kitab nu kaeng mah ngalugotan anu loba sirimeun teh lo kitab teh ari ngalugot teh rupa-rupa guru teh nya mapatahan cek saurena guru lamun kitab leutik nipis maksudna anu murah hargana nilai materina lamun urang keur ngalugot lugotan sakur anu ka kuping sakur anu ka kejar tulis kabeh nu kaharti ku urang atawa nu can kaharti komo nungis ka harti ge tulis ke di mana nincak kana kitab anu gede kulantaran di kitab leutik geus leukeun urangna kitab nu gede geus teu kudu loba tulas tulis tinggal tarkib-tarkibna engke mah kode-kode tarkibna we nya kitab gede teh geuning kitab leutik mah kajenah beuli murah pan kitab leutik mah tah anu kita cek sore nama anu geus apal mah geune tong ditulis aing geus nyaho mah lamun pa mending cara tadi lantaran ayeuna apal besok lusa bisa jadi poho deui lamun mau kita beletik mah tulis we lah sakur anu kaudag mah kitu keur ngalugot teh eta kitab lugot penting pisan jago ayeuna nahu na jago sorobna jago bade jeung bayana eta apa lugotna naon coba rek dijadikeun kedudukan hukum eta apa lugotna nya penting pisan ilmu lugot teh
dasarna gitunya eta tina sorogan mimitina kurang we sorogan sanajan alpiah nangis rada ngolotok kenya sorogana kurang kaku eka naon dibaca ngagung eta lugot namanya. Jadi kacida penting lugot sagedengeun ayeuna urang ngaji ilmu alatna penting lugotna. Tuluy sorpun ilmu sorop ilmu anu nganyahokeun kana bentuk ilmun yubhasu fi an abnyatil kalam wahwaliha sihatan wa ilalan nah ieu teh kalimat sahih kalimat teh mu'tal mu'talna mu'tal wawu mu'tal alif mu'tal iya apakah bentuk kalimat teh kalimah ajwab ajwabna ajwab wawu cara tadi alif ta iya atawa na ieu teh kita bentuk kalimat teh kalimah mahmuj mudoab atawa kalimah anu makrun pawal ain atau makrun ain walam atau kalimah mafruk eta ilmu sorob anu ngoreksi na mal apa urang ite kalimah teh ite kalimah mahmud ka asupna atawa na mudoab mudoab anu dua katilu pecat atau nu tilu kaopat pecat moal paham lamun teu ngaji ilmu sorop kitanya hoi sanajan memang kami terus dicarioskeun ilmu nahu ilmu sorop eta termasukna pardu kipayah keur umum pardu kipayah ngan ari keur tukang maca kitab mah ya pardu aen ya pardu aen lantaran amun urang teu apal kana bentuk kalimat yang kena ngapruk maca kitabna henteu aya teu kembali kana standar pokok aturan maca kitabna lamun teu apal kana ilmu sorop mal apal kana bentuk kalimat lamun carita mah segatna mal apal segat isim fa'ilna mal apal kana segat isim maf'ulna naha ieu teh pi mudore nu keur kasupan naon ieu teh gitu ya mal apal lamun urang teu memahami kana ilmu alat ilmu sorop sebetulna. Terus dari nahu ilmu nahu ilmun nahu tehnya sarua dek yang ngabahas kana akhir kalimat ya mah iroban wamdian naha ieu teh kalimat teh mu'rob atawa mabni nanu mu'robna murabbil harkat murabbil huruf murabbil harkat na murabbil harkat alal asli munqad murabbil harkat ala niyabah atau ana murabbil huruf ku wahu murabbil huruf ku alif murabbil ku iya ku tetepna nun ku hadap nun eta moal paham urang lamun teu apal ilmu nahuna dicariuskeun dina kitab-kitab nahu sajabana ngiklankeun pentingna ilmu nahu memang seperti itu man lam yu'lamil mu'rab lam yu'lamil murad man lam ya'mil mu'rab lam ya'lamil murad sahaja meneuteu paham kana ngairoban ku ilmu nahu mual bisa ngadudukkeun hukum. Nantaran ke dina irobna anu kudu diropakeun kalah dijerkeun. Anu kudu dijerkeun kalah dinasabkeun. Ke di mana diropakeun nasabkeun kan beda maknana. Bahasa Arabnya nya. Sautak saeutik. Jadi ganti etanana ganti sunana ganti terjemahna nya. Bahasa Arab. Jadi ilmu nahu eta keur pembaca kitab mah penting pisan ilmu sorop ilmu nahu teh. Kaciri lah lamun anu maca kitab tepati pahamkan ilmu nahu pabeulit macana teh.
bisa jadi mapul diropakkeun, mudup ileh dinasabkeun nya. Lamun teu apal munahu. Syukur lamun ayeuna memahami ilmu sorop ilmu nahu teh memahami kana kandungan albiyah. Bab istigholna, bab ikhbarna, bab istisna'na, paham. Insyaallah maca kitab teh kitunya lancar. Maca kitab. Terus kadituna urang dina ilmu nahu sanajan kitab nanahu anu dibaca ku urang kulantaran urang hayang ngaleumpangkeun hate dina setiap saat termasuk dina nalika ngaji ilmu nahu tetep urang kudu nyambung nyukunya ngulu hate ka Gusti Allah Taala teu meunang lepas. Malah keur bararudak ayeuna mah nya santri ulah cara zaman padul baheula ngageduk we ngaji ku guru teh teu dipapatahan ka desing areling budak atuh kajongjonan ngaji nahu ngaji sorba teu nyaritakeun akoid nya teu nyaritakeun urusan kaimanan jongjelong we ngaji fikih ngaji usul fikih kitu nya teu inget kana kudu eling padahal sakabeh amal-amalan urang termasuk ngaji anu gede paindahna teh anu gede ganyaranana lamun teu bari usul ka Allah mah nya unanaunan. Bahwa udah itu yang hakikatnya ngias, narkib, ngasalkan, ngewukuannya orang namrin di pesantren ngegerut ya orang gitunya, ngapalkan kulantaran sebabiah nama guru tema patahan orang nak belet gini-gitunya dan tema ke ehlingnya sabar tahun tah padul bisa 10 tahun di pondok can papa ngijeng akoin kakara lilir mah ada syukur kitu nya bae geus bangsa 10 tahunan basa Haji Suhen ka Cikole teh geus bangsa 8 tahunan numbeureun di pondok teh can pamangih jeung tujuan kabeh dieuna we tah ya aing arek ka mana ngaji ek eureun kagok kitu nya geus lila rek maju ka mana ye ngaji ditinggalian teh lamun boga cita-cita mah santren hayang jadi kiai ujungna adkhalahullahu nar. Namun masanten boga cita-cita komo hayang ngelehkeun kae nu aya di lemur adkhalahullahu nar. Lamun aya masanten cita-cita aya hayang ngelehkeun jalma nu hayang ngahinakeun ka jalma nu bodoh adkhalahullahu nar. Lamun aya cita-cita hayang jadi tukang pidato hayang diriung-riung ku jalma adkhalahullahu nar ieu kudu ka mana aing kudu kumaha ngaji ieu. Mangkaning budak santri mah nya tilu teh eta harepan teh. Yang bisa ngaji, yang bisa pidato, yang bisa maca kitab. Ai ka Allah apa kok? Geus urang rada hideung eling. Ya aing ngaji ka mana? Kieu salah, ieu bagian neraka. Si horeng kabeh kajian timimiti ilmu nahu, ilmu sorok, ilmu pikih, usul pikih, ilmu bade, bayan, ilmu arud, istikok. Eta ilmu kabeh keur balik ka Allah, kabeh eta. Ilmu nahu keur maca kitab fikih balik ka Allah dina syariat. Ilmu nahu maca kitab bade bayan balik ka Gusti Allah dina ngamaknaan. Ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu usul fikih kabeh eta kabeh teh si horeng keur ngadukung menunjang balik hate ka Gusti Allah Taala. Kapanggih eta kesimpulan, berarti mas santren teh aing teh kudu nyaho ka Allah. Namun aing teh nyaho ka Allah non hartina aing mas santren. Salat moal diterima, puasa moal diterima, aing pidato pat ngacir-ngacir ge curug da moal diterima. Aing pidato lamun teu marimat ka Allah Taala mah aing kudu nyaho ka Allah. Kakara lilir teh padul, geus deukeut 10 tahun teh. Can eling-eling. Lamun eureun nya di tengah-tengah urang teu ngusi nepi kana harapan, gagal. Komo gitunya urang ngaji ilmu alat teu kungsi ketemu jeung ilmu pikin sebenarnya teu kungsi ketemu jeung ilmu tauhid balik ka kalemur nasibna teu jadi ustad dinya ari alfiah mah geus kaaji baheula teh nya sadar lila mana ngan teu nasibna lain jadi tukang nguruk di lemurna teh teu jadi kiai jadi tukang dagang jadi tukang tani eta kitab alfiah bab istisna, bab istigol, ihbar, di mana dipakai nak coba?
arek geur ni mangan gula kitu akhbir bil ladzi munya pihakku. Moal da. Moal make kitab nu karari tu tapi tauhid. Nasib jadi tukang muruk tauhid penting. Nasib jadi tukang pidato penting tauhid cilaka. Dol mudil mungkinna. Jadi tukang pidato teu tauhid mah. Jadi tukang tani bari macul penting tauhid. Gaplah capek urang kesang badag kesang leutik. Urang ayeuna digawe eta teh ibadah panyanohonan kawajiban. Lamun teu tauhid capek malulu teu jadi amalnya, teu jadi kahadean. Jadi tauhid mah si horeng penting pisan keur seluruh lapisan. Lantak disebut teh fardu ain kami sebatna. Tah urang dina ilmu nahwu, ilmu shorof, ilmu alat kulantara urang keur ngeureuyeuh ngaleumpangkeun hate ngaji jurumiah ge padu urang ngeureuyeuh aya nu urang. Ngeureuyeuh asup-asupkeun kumacarana keilmuan anu baheula ku urang teu dipake usul ka Allah ayeuna mah ngeureuyeuh buka kitabna kitab anu nyarioskeun jurumiah anu hubunganna jeung tauhid. Seperti Risalah Maimuniyah. Dina kitab nahunya aya bab i'rab. Ayam irob, irob ropa, irob nasab, irob hopad, irob jajem. Ropa, ciri na ropa teh. Domah, wahu, alif, nun. Parpa, bidomin. Mundina, nadom nanya. Nah, pamad doma tu, patakunu alamatir ropi. Domu eta, ciri alamat ropa kudomah. Malah dihilakkan lantaran asal. Mantak doma dielakeun lantaran lil asli paidana. Parpa ropa we geus baheula mah. Ayeuna mah urang diajar ngaji nah yang nepi ka Allah. Jalma anu bakal luhur darajatna bidomin. Di mana geus domu jamu ngahiji urang ibadah aya ma'budna Allah aya. Kakara luhur darajatna. Sanajan ayeuna urang berjamaahna getol awal waktuna bener-bener tekun tapi teu jamu teu demu jeung Allah moal papagi jeung ganyaran kitunya. Jadi sanajan ayeuna urang ngajina atamukana kitabna kitab nahwu lantan urang ayeuna geus kapanggih jeung kepentingan dina ngaji nyaeta kudu kabeh balik ka Gusti Allah Taala rek ilmu nahwu rek ilmu shorof ilmu naon. Maka dina ilmu nahwu oge terus diasup-asupkeun supaya keuna kana jalan pokok supaya jadi kembali kana tauhid nganunggalkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu seluruh kajian ilmu nahwu aya perbandingan atawa aya celah jalan pikeun wusul balik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bab istisna, bab labab naon-naon bisa kitu nya eta kabeh dimasukkeun kana ilmu tauhid. Aya orientasi na. Itu diantaranya kitab Ipis aya risalah Maimuniyah jurumiahna. Eta ngebahas mengenai ilmu nahwu hubunganana jeung penerangan ilmu tauhid. Pak Ustad dalam rencana meser kemah ruang orang melidir ke ditu kemana? Itu orang teh nggak nanya gini itu aja orang kasalwa mau naik kitabnya beli Pak Ustad. Amun can terjemahna ya diraraba we lah gitu. Orang raba-raba ku orang itu. Jadi ieu mah geus kolot mah gitu ya urang. Rek ngaji naon bae anu urang dibuka kitabna jelas kabeh kudu balik usul ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tasrifan kudu balik ka Allah. Bari budak kebejaan kitu nya. Ulah cara aing baheula puluhan tahun aing mah ngaji tasrifan, ngaji ngabina, ngaji, ngias. Pisan eling-eling gitunya. Rarasaan teh ibadah we nya bae teh. Rarasaan teh rasa unggul piraku ibadah jeung nafsu nya. Ya piraku ibadah bari goplah gitunya. Ibadah makan kakara, ibadah bernilaikeun plus satu ni maunang padilah lamun usul ka Gusti Allah Taala. Ilmu nahwu, ilmu maani ilmun yurobu bihi ahwal lafzil arabi allati biya yutobiku lafzi. Ilmu maani nyata ilmu anu nganyahokeun kana
rahasia-rahasia susunan bahasa Arab tina ngadatangkeun bahasa Arab sesuai jeung kaayaan anu keur dicaritakeun maani para ahli maani mah lamun dina tafsir padul kitab Tajul Urus Pitah Dibinupus terus ayat tamir iskuti tamir didinya ngamananana Quran luar biasanya ta para ahli tafsir ngaman Al-Quran hebat-hebatnya terus ilmu bayan ilmun yurapu bihi iradul makna al-wahid biturukin mutalipatin al-wuduh wal khofa ilmu bayan nyata ilmu anu ngatur karena katangtuan bahasa Arab khususnya dina ngamanahan bahasa Arab tegasna nah yaitu bahasa Arab teh dipakai dina hakikat atau yaitu dina majaj seperti pentingnya orang ilmu bayana yadullahi wajhullahi banyak itu penting ulah mana langsung mana hakiki wae ulah disebut yadullah tangan Allah kan mana kitu baturnya aya nu ngomana ayeuna temenang ditakwil temenang ditafsiran yadullah tangan Allah we urang malah nyebut tangan Allah teh nu kabayangkeun teh tangan makhluknya lamun teu ayeuna yadullah teu di mana yad kakawasan Allah ya susah eta penting ilmu maani didinya tuluy ilmu bade ilmu yurupu bihi wujuh tahsinil kalam badariyatil mutabiqati li muqtadal hal eta ilmu bade teh ilmu anu nganyahokeun kana perjalanan ngaluskeun omongan sabada ngaraksa kana lapat anu ngamutabaqahan kana kedudukan eta kalimah bahasa Arab sesuai jeung kaayaan naon anu keur dikoreksi ku urang tuluy ilmu qofiyatun ilmu kopiah tukang nadom ya mah ilmu kopiah nyata pi taripatul kopiati hiya al harful akhiri minal bet iya kitab iya tungtungna eta timimiti nepi ka tamat tungtungna la kabeh ngatur nyarukeun tungtungna doman ta ilmu kopiah ngana lamun ngobrol bahasa Sunda geus sok aya nya aimut baheula sate sepuh di Telaga Sari teh Masya Allah ting mama non anu sagala na kan ditekan ngobrol teh labun tak ngobrol teh mama non Masya Allah ting keempat di kawa bahala eta ngatur tungtung kopi nungtung tungtungna nadoman terus arud ilmu arud ilmu dirupihi ahwala awzanu syari salimatan umat taguyurotan anu salim anu taguyur gitunya eta nadoman wajanna aya not-notna lamun dina etamanya duremi na mustab ilun pa ilun jeung seterusna eta ilmu arud ngaranana di dia tadi jelaskan aya deui nu penting deui ilmu istiqaq pencutatan kalimat di mana ieu mimitina di istiqaqna sanggeusna jadi ngabentuk nu tadi tina ilmu sorob geus ngajadi ngabentuk isim fa'il ngabentuk isim zaman isim makan ieu teh asalna naon madina naon di mana pencutatanana eta ilmu istiqaq eta ge penting kitunya ilmu istiqaq tayanu kabeh ilmu ngadukung kana nu poko ilmu anu pardu kipayah ilmu anu pardu ain dibahas dina kitab fikih dibahas dina kitab tasawuf ilmu akoid teh kamarinya kan tilu ilmu pardu kipayah teh ilmu fikih ilmu tasawuf ilmu tauhid kami tetah ta ieu tilu teh diolah ku eta ku ilmu ieu
Bab fikih ilmu nahuna dina fikih ilmu nahuna dina tasawuf ilmu nahuna dina hakikat terapkan ilmu sorobna sami isadayana maani keur ngamanaan ilmu fikih ilmu tasawuf ilmu hakikat bayanna sami jadi ieu keur ngadukung kana pardu ain jeung pardu kipayah teh tadi ngan ada pardu ain nu pokona pisan urang diheulakeun pardu ain teh adalah ilmu tauhid kitu aturan ti Rasulullahna Rasul nyebarkeun ilmu mayunkeun kana ilmu aqoid 13 tahun Rasulullah di Mekah ngajarkeun tauhid 3 tahun Rasulullah sembunyi-sembunyi 10 tahun Rasulullah terang-terangan nerangkeun ilmu tauhid dina santosna Rasulullah terang-terangan Rasulullah dianggap jeung dikhawatirkeun ngageser kedudukan para beliau-beliau kafir Quraisy maka Rasulullah digencet dianiaya direncanakeun dibunuh diusir jeung sajabana sehingga akhirna Rasulullah hijrah ka Madinah di Madinah satosna kuat katauhidan 13 tahun di Mekah 10 tahun Rasulullah di Madinah nu disampaikeun ubudiyah sareng jihad. Jihad geus dibekelan ku tauhid anu kuat jalma teu sieuneun ku kolewang, teu sieuneun ku malakal maut. Malakul maut na teh nya jaman baheula mah kaciri pak kalayang na malakul maut nya da kolewang. Lamun ayeuna mah kan senjata apinya jebret golepak we. Teu nu penting beureun eta mah kan meni kaciri pak kalayang nanya teu mahi sakali masih keneh bergerak keneh hantem di kadua kali napan baheula perang teh kitu nya kumaha tah jamet menawarnya sahabat kulantaran kekuatan keimanan anu luar biasa geus ditanamkeun ku Rasulullah 13 tahun di Mekah loba jelema anu nawar Gusti abdi iraha tuh diajakan perang deui malah komo golongan sufi menye di masjid nawar ke Rasulullah atuh Rasulullah abdi bagian perang atuh hayu urang mah kumaha lamun diajakan perang komo kitu menye make kolewang nyumput itu urang mah siun gitu nya naon sapna tadi kekuatan keimanan lemah boro-boro kudu perang make kolewang kitu ayeuna perang ngasupkeun duit 2000 perak keur jumahan teu kuat urang banyak kencleng liwat kira-kira bangsa 5 deui rek nepi ka urang peureum nunutan nunutan we gitu nya geus liwat kakarah beunta deui eta teu kuatnya perang urang mah naon sapna lemah iman ah meureun cenah da duit mah nya ah sok urang tingali sahabat anu geus kuat keimananna ketika dihadapkan karena pengorbanan harta benda di saat Rasulullah ngebutuhkan karena biaya banyak maksudnya ke perjuangan perang baheula mah perjuangan teh can ngabangun fisik tempat ibadah sajabana baheula mah anu penting teh masih perang kan nih biaya perang alat-alat perang kendaraanana senjatana makananana Rasulullah nyembarakeun ka sahabat di masjid. Urang duka Jumat duka irahnya teu diceroskeun. Nu jelas mah di masjid. Rasulullah ngumumkeun ka para sahabat, urang ke depan butuh dia biaya banyak. Kulantaran kitu sok saha anu arek infak. Anu rek jari anu rek infak. Teu sawatara lila langsung ngacung Sayyidina Utsman pangpayuna. Abdi Gusti sabaraha anjeun arek infak seperapat kali kekayaan abdi lamun cara urang dieu mah anu boga sawah 4 hektar 1 hektar dibikin ke masjid lamun boga sawah 4 hektar teh 1 hektar seperapat tina lain seperapat hasil panen cuman seperapat hasil panen korma lain gitu seperapat hasil seperapat tina kekayaan hitung kaya nabi sabaraha tah mangga seperapatna ya Rasulullah nyangakeun ka Gusti kamu dimanfaatkeun di jalan agama beres Sina Utsman sahadai ngacung Sina Umar abdi Gusti sabar Sina Umar arek ngain paken setengah kali kekayaan
Lamun abdi boga sawah 10 hektar, 5 hektar mangga nyangakeun kanggo kepentingan agama. Nyangakeun Bapak DKM. Kanggo kepentingan agama, bentukna mah arek jariah, arek naon ditanya arek wakaf, arek naon, mangga setengahna. Sayyidina Umar eta mah tah. Beres Sayyidina Umar. Saha deui ya? Anu impak Abu Bakar komandannya pampandiri ngacungna abdi Gusti Abu Bakar mah keminatu ge Gusti we nya Sayyid ya Rasulullah tara nyebat jenengannya kakanya Rasul teh abdi Gusti sabaraha Abu Bakar arek kaimpakeun kabeh Abu Bakar mah nya gigireun Abu Bakar aya baturanana teu kacarioskeun duka saha tah sahabat gigir Abu Bakar noen Abu Bakar geuning kabeh Abu Bakar dibikeun kumaha isukan isukan ge can datang kak kitu batur mah nya. Gimana ta ladang non? Ladang kekuatan keyakinan keimanan kami repatan anus di tempat 13 tahun di Mekah. Tina kekuatan keimanan muncul karena impak nage gitunya luar biasa. Nawi para sahabat mah adun yapi aku pihim laisa pi kulubihim. Para sahabat mah dunia teh di telapak tangan lain dina hate. Aidin telapak tangan begitu digerak ku Rasulullah langsung dibuka. Tadi dinya ini perlu dicatat ke orangnya di masjid langsung ngajawab harita. Henteu mohon Gusti kumaha ini ngah abdi rek badami heula. Teu kitunya. Langsung ngajawab harita. Seperempat, setengah, kabeh jawabanana. Meureunan teu bebeja heula nya kawewena. Tadinya bisa dicatat ke orang artinya lamun ayeuna urang di perjalanan atau urang di mana wae can kaburu musyawarah jeung urang imah diukur ku urang hiji moal ngabeakeun kadua mental urang imah kira-kira lamun urang nyodakohkeun sakitu setuju ta moal nah lamun urang diperkirakeun awewe bakal setuju di imah loba keneh itu nage duitna sok we lah tanpa bebeja ka urang imah jariahkeun we duit teh ke bebejana paneuri. Euy tadi on di jalan aing menjadi ya, wing mere 5 juta. Buset, 5 juta kitu jarunya. 5 juta kitu nya. Tapi lamun ayeuna urang yakin di imah masih banyak, awena sadar, lamun dia kitu, ah keneh tong bebeja heula ge. Ke bebejana paneuri. Ningali tina tadinya Abu Bakar teh bebeja heula. Sina umat bebeja heula, cenah usah teu bebeja heula. Langsung ngajawab harita, da di mahna bener kabeh ge geuning. Naon anu dikaluarkeun ku Sina Utsman, Sina Umar jeung Sina Abu Bakar kabeh disetujui ku keluargana kabeh. Teu aya anu komplain sadayana, malah saur saperihna mah ka Sina Utsman istrina cenah, geuningan cenah sakitu. Henteu seperti Sina Umar. Setengah nak gitunya, ya Sina Utsman henteu seur nyarios gitunya anjeunna ngan istrina sorna mah naruskeun nah geuningan teh cara Sina Umar ngan saprapat geuningan henteu setengahna atuh ngadukung banget gitunya karena kahadean anu diperbuat ku salakina gitunya boleh gitu urang impak berjarak hasil tina ilmu anu dipayunkeun ilmu aqaid ilmu tauhid ilmu kamaripatan ngabuahkeun kana kakuatan iman anu kokoh dibawa perang hayu dibawa perjuangan hayu dibawa ngaluarkeun duit ge hayu gitu nya urang di pamatna mah toko-toko agama di Masjid Al Hidayah poe Jumatnya ayeuna urang aya kebutuhan ye sok sanu rek impak ke masjid kuring 5 hektar hebat ya hebat setengah tina kekayaan kuring-kuring boga sawah 15 hektar keun weh saperti luna we kok 5 hektar kuring mah ngacung desa urang kuring setengah tina kekayaan lain setengah kali panen ge mah kuat urang mah nya lantaran dunyana di mana urang mah lamun aya termasuk anu munafikin atau pasikin dunya teh pi kulubihim aya dina hate geus mupakat jeung urang imah di masjid ada ngadana masjid aja orang panen rada lumayan ya hargana kan lumayan enak rendemena lumayan orang jariah teh nama 10 juta oh semangat lah sok 10 juta orang candi bikin ta ek di bawah peju mah ke kakara hari ta kakara Senin deh duka kakara poe Ahad gitu nya geus mupakatna teh
nanya awena ari mobil terus di pajukan encan makanya 3 juta ta mobilnya gak ada kurang halus dari 3 juta encan jana tidinya wih lah tidak jari akan tong 10 juta urang 7 juta wih jari ahna tilu bu 3 juta orang karena bayar pajak gitunya. Oh kanya atuh kanyang setuju yang salah kinanya ngurangan ta tinggal 7 juta ay budak kuliah mesti bayar encan enak semeter lain nak encan sebarak genep juta makan ingat sana tujuh mesti cokot genep nih ya tinggal 1 juta budak di no SMA tungtung nanti tinggal 500 ribu gak lecet ya lah tadi pikiran deh pikiran deh gitu terus nih ya ay sahabat mah dunya pi api aku pihin di telapak tangan begitu dibutuhkan ku Rasulullah langsung dibuka ay munafikin mah atau sahabat-sahabat anu kurang kuat mentalna pi kulubihim dunya teh dina hate pikiran deui lamun ngaluarkeun ayeuna mangkana duit ngan 100 juta mun nyawa ayeuna mangkana nyawa butuh nu buat biaya mahal engke mun mere masjid ayeuna ka masjid 10 juta lah loba teuing ya 5 juta loba keneh nya ya tungtungna teh 500 ribu kitu nya urang merekna teh eta lantar dipikiran deui jadi ilmu pan-pan seluruhna cek sorehna mah aya 14 pan cek sorehna mah termasuk ilmu istiqo kitu nya 13 pan cek sorehna mah 8 ditambah 3 kitu nya 11 pan ikhtilaf kitu nya kumaha ningali segi kepentingan anak ngan anu pokona pisan nyata nu 3 ilmu fikih ilmu tasawuf ilmu tauhid ngan nga nyampaikeun anak munek nuturkeun cara Rasulullah heulakeun ilmu tauhid kirang bara heulakeun atuh barengkeun we ngaji jurumiyah teh jeung tijan ngaji imriti teh jeung sanusi ngaji kitab mutamimah teh jeung kipaitul awam bareng ngareneng gitu nya supaya engke anu kitu penemuan anak dina pikiran teh aya dua-duanana ilmu alat aya ilmu tauhid aya ilmu fikih ge aya lamun jurumiyah sapina lamun ayeuna sulamun topek atau karituna imriti gitu nya jadi seimbang gitu ulah ayeuna mah hayang ngagedug geus genep taun budak can dibere tauhid pisan katujuh tahunna kawin teu kungsi ngaji ilmu tauhid balik teh teu bisa ibadah sedangkan lamun ayeuna urang dibere digembleng ku tauhid balik ka lemurna budak teh nya jadi tukang tani tauhid ibadah jadi tukang dagang tauhid ibadah ku dagangna jadi pejabat tauhid ibadah dina jabatanana lamun geus dimodalan ku tauhid cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tagtari ribu ka ahli zamanina pimantikin ulah katipu ulah kapincut urang ku ilmu-ilmu mantek anu barengan ku dola pasipah jeung ku ilmu tauhid-tauhid anu jaigo ilmu tauhid anu nyengsar gitu nya. Mudah-mudahan khususnya para rudak pek aji selain daripada nutilu tadi pek anu ilmu adab-adabna dikaji kabeh gitunya nepi ka ilmu palak ilmu didi anu diceruskeun ilmu palak gitunya aji kurang batas-batas mana ilmu palak anu diwenangkeun ku hukum syara sareng mana ilmu palak anu bener-bener diajina kudu jalma anu geus maripat ka Allah Taala gitunya lantaran ilmu palak loba ilmu palak anu narik kana kamusyrikan lamun teu disiapkeun ilmu kamaripatanana kitunya jadi ilmu ilmu-ilmu eta khususnya keur bara rudak eta kaji terus kabeh terus aikeur kolot mah pokona pisan tilu tadi tauhid fikih jeung tasawuf insyaallah tilu rupa eta ilmu aing geus aya di urang di kantongan kurang keilmuanana terapkeun dina aktivitas urang sahari insyaallah urang menuju kana kasalametan dunya jeung kasalametan di akhirat jaga mangga eta na madom na wa ulumu adabin samaniatun lugo sorpun wa nahun wal ma'anil mufdola para bot nata bahasa Arab ayat 8 lugot sorop nahu ma'ani tetela wa kada bayanun wal badi wa kofiyah wa kada arudun patluban hamujmala
lima bayan badi katujuh kofiah ilmu arud sing hasil bisa ka ala wafuru uha insa unasrin wanido mumaha muha dorotun wal kuto topa ajmala hasil tinu kabe bisa ngarang kitab nasar nadom nulis tarih nubahela latak tarir biwuku i ahli jamanina pimantikin sumal kalamita wagula ula katipuku mantek ilmu kalam dicampurku pula sipah nu dicela toli ahi iyal gojani utanal pisipah minku lidain adola tinggalian ihyana imam gojani jadi ubar penyakit hati nulila penyakit hati sifat manbumah lamun urang daik ulak ilik karena kitab ihya ahda wimba tu masantren jenah asal bisa maca Arab nya sanajan tu masantren ayo nama loba terjemah panen ke meli kitab ihya satumpukan kitabnya ke dibaca kurang insyaallah urang bisa ngubaran hati sorangan tina petuah-petuahna Imam Ghazali anu disebutkan Hujjatul Islam. Sakitun kapi hatur mudah-mudahan manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.